Kunci menang harta karun. Eh, pokoknya emas. Mana? Eh, nak kebon ieu, nak kebon ieu. Eh, lah gawe mah gawe. Urang teangan lah. Amat sok gawe amung ah. Awas, lamun hasil dininya mah dibere. Kamari oge. Cak sia. Hayang. Waing tanggeul itu dina rungkun. Sugan mun rezeki urang mah modelan urang teh euy. Ayo Dim. Magi. Kata. What? Aing ngakut euy. Cici. Ke belakangku milik ini impian ieu mah. Wah, sugan we urang teh rezeki. Leuwih ti sakilo. Mana.